Syekh Nawawi teh guruna ieu mualif Iana santri. Guruna mualif Iana Syekh Shatot Dimyati. Ieu Syekh Shatot Dimyati teh orang Mesir, santrina Syekh Nawawi tanara ieu. Kayak dina sanad bakal kauning. Jadi ya anak nama ya anak nama lain Fatul Muina atau Fatul Muina mangs 400 tahun atau saya Jainuddin Amali Barat ya. Pandi sarahan kedua. Jadi ku tarseh jeung ku ieu. Kan tarseh ge kudu boga maneh eta. Sebab engke dina masalah dahar eta. Dina dahar teh nu sunahna dina tarseh nu lebih jelas eta. Kudu boga maneh kitab tarseh ge. Jadi sarah Muin teh hiji tarseh kadua ya anak. Ai ieu anak mah ieu teh nu nganggitna teh Syekh Dimyati As-Sapo. Syekh Shatot Dimyati orang Mesir teteh muridna Syekh Nawawi sakurun jeung Syekh Holid Bangkalan di CS eta teh pernah ngabesti gitu di Syekh Holid Bangkalan sareng Syekh Muhammad Shatot Dimyati teh ieu teh ngabesti baheulana waktu masantren di Syekh Nawawi teteh bahkan cenah ge pernah ngopi bareng jeung Korma 2 di hiji korma dua, korma hiji cenah gitu cuk carita santri eta. Syekh Shatot jeung Syekh Holid Bangkalan teh nyieun kopi-kopi Indonesia, Syekh eta Syekh Holid Mbah Holid Bangkalan manehanna mawa ieu teh mawa naon ngaranna mawa kopi-kopi Indonesia. Tuluy Syekh Shatot Dimyati mawa korma ngan saukur hiji cenah ge. Ayeuna korma di bulan 2 bulan ewang. Bulan ewang gitu. Kapanggih ku Syekh Nawawi, kenaon sia? Babagi korma. Cek Syekh Nawawi, sia nu ngabagi korma, sia bakal jadi raja di ujung, sia bakal jadi raja di Indonesia di ditu. Bener. Syekh Shatot Dimyati atu jadi ahli fikih di Mesir, Syekh Mbah Holil atu jadi ahli suluk di Indonesia gitu. Eta gara-gara bagi eta lah. Mantap ku Syekh Holil ge kapanggih deui santri. Aya tilu pesantren di Indonesia anu luar biasa terkemuka sampai ayeuna tahdus biniam. Hiji Lirboyo, kadua Langitan, katilu Tebu Ireng. Eta teh nu tiluan babarengan pesantrenna di Syekh Holil. Endek dikaluarkeun satiluan teh endek dikaluarkeun di geroan ku Syekh Holil. Kadarieu sia kabeh. Naon bah? Sia tah eta dibere sayu ewang santri, dibere sabakul ewang. Sabakul, sabakul, sabakul. Jadi tilu bakul. Tilu bakul nah dibeakeun ku Syekh Holil. Hayu geura dahar siap, beakeun kabeh ku sia. Atuh Syekh Mbah Karimah nu tilir boyo sampai seep. Sanggup sabakul teh sampai seep. Anu kadua nu tilangitan setengah. Terus Mbah eta, Mbah Fakih anu dilangitan. Anu katilu nu tilu Tebu Ireng Mbah Hasyim Asy'ari ngan saparapat. Tos balik sia kabeh ka ditu. Balik we nu tiluan, mantap lir boyo bakal pul. Terus langitan bakal setengah, Tebu Ireng bakal saperopat bae. Santri bakal kitu bae. Lamun Lirboyo 12.000, maka langitan pasti 6.000 eta. Maka Tebu Ireng pasti bakal 3.000 eta. Geus kitu bae eta. Sabab tina ikisoh isaram baheulana kitu. Aye di Lirboyo mah seep teteh sangu teh sabakul. Langitan Mbah Fakih ngan saukur setengah. Terus deh Tebu Ireng Mbah Hasyim Asy'ari ngan saperopat. Maka lamun Lirboyo misalan santrina 20.000, mangka langitan 10.000. Maka pasti engke eta Tebu Ireng 5.000. Kitu eta mah. Sampai ka ayeuna eta teh kitu wae. Lirboyo we nu paling seueur sabab waktos Mbah Karim rekuit ti Mbah Holilna sanguna teh sampai seep eta teh sabaku. Jadi mantak lamun Lirboyo 20.000, pasti Mbah Langitan 10.000 setengah na bae, engke Tebu Ireng mah saprofat na bae tina 20.000, 5.000 we gitu. Sampai kaki itu ya, karomah Mbah Holil sama kaki itu santri gitu. Di Mbah Holil mah luar biasa. Lamun ayak santri anu ngaji nate ngaji alfiah ngan ayak santri poho mawa kitab Fathul Muin ayin mau sapina, ayin mau ikna, ayin mau yakulu, padahal harita keur ngaji alfiah. Eta mah santri boho, mawa ikna, mawa Fathul Muin, mawa takrib, mawa alfiah. Mangka kabeh ngadenya suara hanca masing-masing. Padahal keur ngaji naon? Alfi, nu mawa Muin kadenya na keur ngaji Muin. Anu mawa ikna tu kadenya na keur dina ikna. Karomah eta. Geus karomah eta. Luar biasa eta Mbah Holil santri sampai ka kitu Mbah Holil.
Kunaon Hasyim Asy'ari sampe gagah? Mbah Hasyim teh gagahna luar biasa moncorong kana alam dunia. Luar biasa eta Mbah Hasyim Asy'ari. Gagahna luar biasa. Luar biasa gagahna. Kunaon sampe gagah? Eta Mbah Hasyim Asy'ari teh tukang ngarit santren. Keur waktos mah santren di Mbah Holilna teh tukang ngarit. Tiap dinten deui we tos dohor teh ngarit balik sonten. Hiji waktos ibu nyaina istri Mbah Holilna eta teh. Leungit cincinna. Cincin perkawinanna teh leungit. Ragrag kana WC. Mbah Hasyim Asy'ari harita balik ngarit. Bunyai kunaon ibu nyai ceurik? Ku ieu cincin kenang-kenangan ti Mbah Holil taragrag kana WC teu ngomong deui Mbah Hasyim Asy'ari. Teu ngomong deui langsung asup kana WC, diteang eta cincin diteang sampaikeun ieuna seep putai wungkul. Seep putai wungkul dina teh Mbah Hasyim teh. Diteang ku Mbah Hasyim Asy'ari diteang sampe ka beunang bunyai ieu sanes muhun datang Mbah Holil. Keur naon sasim? Mbah ieu milarian cincin bunyai. Sia awakna pinuh kutai. Mang kamon corong sia sa Indonesia bakal apal ka sia. Waduh bener bae barokah Mbah Holil ieu. Mun corong sa Indonesia Mbah Hasyim arapaleun kabeh ka Mbah Hasyim Asy'ari. Luar biasa meski nu pertama nyandak surahan Mu'in ke Indonesia teh eta Mbah Holil santri nu pertama nyandak surahan Fathul Mu'in jeung Alfiyah teh eta Mbah Holil nu pertama nyandak Alfiyah jeung Mu'in Mbah Holil